Thank you.
Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbana aftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim tersa sepuh calon pengantin istri sarimbit sakula wargi anu kesimkuring dipihormat kedah ngadugikeun serem tampi atanapi nyeremkeun ieu pun anak anu wastana nyaeta Cep Roni Sahroni putra kakasihna Bapak Sumarna katut ibu saringgit sakula wargi para sepuh cunduk nasim kuring sapara kanca katut rombongan estuning luga glego lengo keempat nampah ngalong kewang wana sakitu mugia kersa calon besan saringgit sakula wargi di dia tiasa ngamaklum sakali deui mugia tiasa ngahapunten dohir sinarang batin sate acan dugi karena acara pokok nyerenkeun aya sabaraha hal anu priyogi kauningakeun kahiji simkuring sarombongan sejak silaturahmi ka keluarga calon besan calon sepuh calon pengantin istri atau acara anu kedua dan memang parantos dipasrahkeun ka sampurna sanaos sakieu gustosna kahiji ngaturkeun diulangi deui pahintunya ngilirin sumping anu ditampi pisanku mana anu tekinten kebak-kebak ku kabuna sadaras nama nanging bisa kedengen kula wargi di dieu tah